وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. اللهم صل وسلم وبارك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ya keneh ya teh? Daun salam, daun tales, gigireuna tangkal rambutan. Ngajawab salam rada leuleus sigana mah tos nundutan. Aya nu tos nundutan? Nu paling mana carikna? Lamun aya nu nundutan pasihan bantal aja sakalian. Deui Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu ngajawab salam ikhlas. Ridho. Urang doakeun nu ngajawab salam bari ikhlas jeung ridho, mudah-mudahan cing dipanjangkeun yuswana. Masing dibarokahkeun rizkina. Masing dibabarikeun mautna. Oke, aja tong maka ayeuna repot aya naon. Pami gaduh hutang. Aya nu gaduh hutang. Seueur. Hampir kabeh geuningan. Amit-amit Urang doakeun nu gaduh hutang mudah-mudahan anu dihutanganana cing poheun. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngajawab salamna ikhlas tur ridho, mudah-mudahan cing lebet surga. Amin. Nu teu ngajawab salam berarti lobahu ngulang-ngulang aja. Can ge acan si uci mah geus seueuteun. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanabi'ul ulumi wal hikam, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Sadaqallahul adzim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man addama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Al-hadis. Sadaacana ibu bapak hadirin sadayana abdi bari nyuhungkeun dihapunten.
kumargi ieu badan tos rada leuleus suanten tos rada serak kacapean panginten janten abdi wios ceramahna leuleus wios serak wios capek engap wios lapar wios haus oge wios paehan sakalian lapar haus wios si Oce mungkin baiklah orang paksakeun. Nu kadua pangna abdi teu semangat ngaos teh ieu nu dihareup budak leutik. Da kamari mah abdi ceramah di Gunung Halu meuni semangat pisan sabab di payuna aya pemuda tampan rupawan bagaikan Syahrukan. Di ditu mah ari di dieu mah nu dihareup budak leutik atuh barauhang seurah. Baiklah orang paksakan ibu rewas henteu milari abdi jujur aja rewas henteu bilih aya nu rewas da panya teh neng nais teh jangkung gede bari geulis ari pucung hul teh sagede leunca da abdi mah rumasa leutik wios sumpalikohna alit wios. Hadratil kiram wal muhtaram, para alimin ulama, para ajengan, para ustad ustadzah, khususnya guru-guru urang sadayana anu nampak hadir dina ieu tempat. Urang doakeun mudah-mudahan para ajengan, para guru-guru urang masing sarehat, amin. Ibu asok ngadoakeun ajengan. Jujur aja. Nu dilebet asok ngadoakeun ajengan bener teu bohong eta teh. Awas bu nu namina ajengan nu namina guru eta kudu pangheulana didoakeun. Nah neng nais ajengan make langkung ti payun didoakeun sabab segala kehidupan urang di alam dunia henteu terlepas jeung nu namina ajeng. Daras henteu percantan bu percantan upami teu percantan urang tataan hiji-hiji wios abdi tatih teu enakeun korsina teuas. Ibu jawab cing kompak ningan nalika ibu hamil 4 bulan dek syukuran bebeja sok kasaha cing tarik kasaha can pernah saumur hirup abdi milari nu 4 bulanan bebeja ka polsek. Leres henteu pasti bebejana kasaha kaajengan tos 7 bulan bade syukuran deui bebeja kasaha ajengan tos 8 bulan bade ngalahirkeun hese bebeja deui kasaha kabidan. Bagaimana ge aliman aung anu batur mah nya make sorban nya kelan tasbe bobolokot getih mah ripuh kitu mah. Jadi rek kelahiran mah bebejana kasaha kabidan ningang nalika bade ekahan nembe wartos ka ajeng kadang mah anu mencit domana ge saha hulu domana ge kusaha suudon deui wae ka ajeng. Ayeuna ibu putra ibu anu nembe dilahirkeun teh tos rada ageng bade disepitan ngayakeun syukuran hajat bebeja kasaha kaajengan tos ageng deui ditikahkeun anu nyelehkeun saha nu narima saha nu khutbah nikah saha nu ngadua saha nu ceramah saha ajengan deui wae. Ayeuna ibu budak ibu anu nembe ditikahkeun teh maot katabrak entok. Amanya neng nais katabrak entok maot heueuh lamun entokna dina jero truk. Maot cenah budak ibu teh bebeja deui ka saha? Ajengan nu mimpin nyolatkeun saha? Nu ngadua saha? Nu ngagotong mayit saha? Ajengan langsung ngagotong mayit di dieu. Teu sopan si Oce mah ka ajengan teh. Ayeuna nu tahlilan 7 poe 7 peuting saha? Saha? Allah ya Karim samemeh urang digubratkeun ka alam dunia
nepi ka ninggalkeun alam dunia, urusan lain jeung RT, urusan lain jeung RW, urusan lain jeung kepala desa, tapi jeung ajeng leres mangkaning ajengan mah hese ganti namun misalkan ayeuna RT aya RT di dia aya sumping da ayeuna nu paling mana RT na oh geuning kasih lamun misalkan ayeuna RT maot misal ieu mah ecet misalkan ayeuna RT maot isukan pageto bakal loba anu ngagantikeun betul. Lamun RW maot ayeuna isukan pageto bakal loba anu hayang jadi RW betul. Tapi lamun ayeuna ajengan pupus kiai ngantunkeun teu aya nu ngajamin isukan pageto bakal aya nu sanggup ngagantikeun ajeng. Beres. Dina kumargi sakitu urang doakeun para ajengan para guru-guru urang khususna nu aya di ieu wilayah mudah-mudahan marantena masing sarehat masing dipanjangkeun yuswana dibarokahkeun ilmuna ditambih-tambih milik rizkina ya Allah ya Rabbal anu kunai sipi kahormat aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer tikawit Bapak RT, Pak RW, Pak Kades sinareng kadusna, Bapak Hansip TNI sinareng Polrina urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan para pemimpin urang masing sarehat amin asokan doakeun pemimpin Ibu jawab cing tarik osok ngadoakeun RT jeung RW astagfirullahaladzim ya aja dangukeun abdi omat ka urang dieu kudunya ka pemimpin teh kudunya nah haneng nais make kudunya ka pemimpin sabab abdi mah karunya kanu jadi RT jeung RW di dieu Bu leuheung ari jadi presiden mah nalika diomongkeun ku urang dieu teh moal nepi moal leres tapi di mana-mana jadi RT jeung RW di dieu nalika ku ibu diomongkeun teh pasti nepi dan nais ge apal urang dia sok ngomongkeun RT jeung RW leres padah jalan ruksak padah aspal ipis ger nyalahkeun ka RT jeung RW si Ece cek ibu teh ieu jalan ruksak deui atuh kuduna aspalna teh kandel ari ieu mah ipis sigana teh dihakan ku RT RW na ibu tiiraha RT jeung RW ngahakan aspal atuh meureun harideung huntuna can pernah saumur hirup abdi milari aya RT jeung RW ngalamotan aspal di jalan aya henteu di dieu nu kitu henteu mata kancingnya ka pemimpin teh urang oge salaresna mah pemimpin jang diri urang sewang-sewangan mimpin awak nyalira tos hese komo deui mimpin awak dina kumargi sakitu urang doakeun para pemimpin urang khususna Pak RT, Pak RW, Pak Kades di dieu mudah-mudahan masing sarehat masing dipanjangkeun yuswana oge masing tiasa mencontoh kepemimpinan baginda Rasulullah amin ya Allah ya Rabbal anu ku abdi dipika hormat DKM Masjid Al-Ikhlas beserta para panitia anu parantos ngorbankeun harta tanagi pikirana kanggo nyukseskeun ieu acara urang doakeun mudah-mudahan masing dibales ku Allah kalawan balesan anu berlipat ganda amin ya Allah ya Rabbal henteu hilap anu ku abdi dipika hormat bapak-bapak anu gaya ibu-ibu anu lucu dicabakna oge hipu siga kue bolu sabab loba nyatu
Sigana mah Kang ieu ibu-ibu anu selalu tersenyum lamun salakina keur loba duit mah. Lamun keur teu boga mah anggar we jamadut bae sigana teh. Henteu di dia mah henteu. Cing tarik henteu di dia mah. Alhamdulillah teu aya nu ngaku. Ya ngomong-ngomong abdi nyarios di payun tos karenal teu acan. Nu leres ieu teh. Nembe milari ayeuna. Leres aja. Kaciri urang dieu tara maruka YouTube. Terang YouTube. Ibu gaduh HP. Gaduh YouTube. Lamun teu gaduh YouTube mah pilari abdi dina saeng dina katel. Insyaallah moal aya. Kali-kali buka dina Google, dina YouTube, cari Nais Nurjana official. Insyaallah bakal keluar video-video. Nah, jangan lupa like and subscribe. Promosi we sakedeung.